salaki sare di pariksaan HP teh rumah tangga guludug gitu teh. Da salaki gitu bodoh atuh hapus pesan sebelum tidur. Bapak-bapak ulah seri gitulah. Bukan pengalaman, pengamatan ngalawan we. Bapak-bapak ini tolong ya kata-kata untuk ibu-ibu. Hei Pak, jangan tinggalkan yang baik dong demi yang menarik. Jangan tinggalkan yang tulus demi yang mulus. Biasa dipangmenangkeun si eta. Keuleuh aing teu ka urang teh mere-mere cau atuh. Bu, sekali lagi tenang hati Rizki. Ya contoh ya. Nu boga sawah hektaran. Sawahna hektaran. Tapi ngadaangna pan di gram. Sanguna da boga penyakit gula. Hampura ieu kan boga penyakit gula. Sawahna mah hektaran, tapi ngadaang sanguna mah di gram. Da gula teh diabetes. Taina tukang maculna teh boga sawah da 2 boboko atuh. Lain si teh nyata si teh teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu hakun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Ehona alitan. Bapak dan Ibu mohon maaf tidak banyak pengantar sehubungan kondisi badan yang terus terang agak kurang fit. Materi sebentar saja. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran tidak boleh dibaca surat karena tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub atau dalam musabaqah tilawatil Quran apabila dibaca surat jali, dan tidak boleh dibaca Al-Imran, yang benar adalah Ali Imran. Mana Ali kan? Wal takum minkum di sini bil makna lil tabid dan lil bayan. Artinya profesi mubaligoh, qari'ah, mufassir dan mufassiroh adalah fardu kifayah. Artinya keluaran pondok pesantren Al-Fadliyah tidak semuanya harus menjadi penceramah, tidak harus semua menjadi pendakwah, tidak semuanya harus menjadi ahli fikih. Kenapa? Karena minkum aibil makna lil tabid dan lil bayan. Jadi profesi mubaligh itu adalah fardu kifayah. Tapi kalau amar ma'ruf nahi mungkar, mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran adalah tanggung jawab kita bersama. Maksud dan tujuan saya sampaikan agar alumni dari pondok pesantren Al-Fadliyah, baik itu dari Sanawiyah, Aliyah atau RA, bahkan dari pondok pesantrennya, menguasai disiplin ilmu. Jadi keluaran pesantren ieu teh aya anu jadi pengusaha. Seperti sahabat Nabi Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, salah satu sahabat yang sudah mendapat kabar baik dijamin masuk ke surga. Jadi mohon maaf, berniaga, berternak, bertani, berdagang itu adalah profesi yang sangat mulia. Bahkan sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, kekayaannya sampai sekarang masih ada.
dan masih lestari dan abadi serta bisa dinikmati oleh seluruh manusia yang ada di dunia. Contoh, sumur yang ada di kota Mekah, sumur yang ada di kota Madinah, salah satunya adalah wakaf dari sahabat-sahabat Nabi. Jadi ari kaluaran pesantren teh kudu ayan jadi pengusaha. Seperti kita lihat di Tasik ada salah satu pondok pesantren yang luar biasa, pesantren Al-Amin kan bergerak di bidang bisnis sampai ke mancanegara. Jadi kaluaran pesantren teh untuk kudu jadi ustad-ustada, ada yang jadi pengusaha. Yang kedua, keluaran pondok pesantren Al-Padriyah teh kudu aya nu jadi dokter, apalagi dokter kandungan karena kritikal dan esensial. So model ibu-ibu melahirkan, itu kan rujukan yang pertama itu ke dokter perempuan karena itu kritikal dan esensial. Jadi keluaran aliyah teh masuk ke dokteran dengan jalur prestasi, yaitu melalui prestasi. Ada yang hafal Al-Quran bisa masuk akabri, ada yang hafal Al-Quran bisa masuk akpol, ada yang hafal Al-Quran bisa masuk kok ke kedokteran. Itu jalur prestasi. Jangan punya anggapan seolah-olah profesi akpol, akabri, dokter itu dengan jalur materi, tapi ada jalur prestasi. Tak kaluaran pondok teh kudu aya nu jadi dokter agar kita berinovasi. Ulai mah sarah weh, nggak bisa begitu, multiprofesi. Ayeuna lamun kabeh jadi kiai, engke lamun pelebah nyeri, punten imannya pelebah budug gitu, pelebah cenang, pelebah ararateul, mahnya salep 88 wae eta tiba heula. Tapi kan ada dokter kandungan, ada dokter kulit berinovasi gitu. Ada lagi, mohon maaf, keluaran pondok pesantren ini, mohon maaf nih, ada yang di bidang teknokrat, ada yang bergerak di bidang peternakan, ada yang bergerak di bidang pertanian. Jadi jangan sempit bahwa kita ini di dalam Al-Quran surah Ali Imran, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Minkum di sini ay bil makna lil tabid dan lil bayan. Sok semua disiplin ilmu dikuasai. Kudu aya nu jadi pilot kaluaran ti dieu teh tah. Nah, kedah jadi pilot di mana engkin bade umroh, kalau tidak ada pilot siapa supirnya? Bapak bade umroh, ibu bade umroh, khodimul haramain 2 kota suci, pelayan 2 kota suci, khodimul ummah, pelayan umat. Rek umroh kumaha tuh lamun teu bisa? Manya aina ngahirupkeun kapal make huruf kosam, wau bajeng tah tunda moal init-init meureunnan. Sok ayeuna kudu aya nu jadi pilot gitu. Neng, didoakeun sing aya nu jadi pilot atuh. Sing aya nu jadi dokter kandungan. Gitu. Kaluaran pesantren teh kitu. Multiprofesi seperti halnya sekarang di UIN Bandung ya, ada fakultas kedokteran, ada ekonomi, ada psikolog, ada matematika, ada bahasa Inggris. Artinya Islam itu harus menguasai semua disiplin ilmu. Islam itu tinggi dan mulia. Gitu ta. Mata putra ge nu kahiji sekarang ikut dia dari UIN. Yang kedua anak saya di STT Telkom sedang melaksanakan ibadah haji. Yang ketiga rencana kedokteran. Maksud dan tujuannya semua disiplin ilmu agar dikuasai gitu, agar kita maju. Ya, paham? Ini pengantar saja mubtada. Selanjutnya bahwa sekarang ini bulan Zulhijjah ya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, Rajab itu disebut syahrullah, bulannya Allah. Itu 3 bulan berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram. Rajab terpisah. Rajab itu asal kata dari tarzib, artinya agung dan mulia. Jadi bulan ieu teh bulan anu agung dan mulia. Amalan apa yang dilakukan oleh Nabi di bulan-bulan ini? Yang pertama, melaksanakan ibadah haji. Barang siapa yang diberikan rizki oleh Allah, wa yakunu badanuhu sahihan, dia dikasih rizki, diberi kesehatan tapi tidak mau berhaji, silakan meninggal dalam keadaan Yahudi dan Nasrani serta Majusi.
Mohon maaf nih orang-orang kaya yang sudah dilebihkan rezekinya oleh Allah, tidak mau berhaji. Anda pilih, silakan meninggal dalam keadaan Yahudi, Nasrani atau Majusi. Karena pergi haji dan umrah itu hukumnya wajib bagi yang mampu istitoah. Terus wajib yuk pergi haji. Ada haji puroda silakan, haji ONH plus silakan, haji reguler masa tunggunya ada yang 10, 15, 20 tahun kumaha daerahna. Yang penting kita sudah menyemurtakan ikhtiar. Ini motivasi ya, yang tahun ini sedang viral kan, tukang roti bisa pergi haji. Tukang roti keliling-keliling kampung, dia nabung sehari 15.000, sorenya suami dagang lagi 15.000, 30.000, 30 kali sebulan 900 kali 10 bulan 9 juta, 10 tahun dia menabung 90 juta. Sekarang sudah berada di Mekah, sudah berangkat awal ke Madinah. Alhamdulillah. Matak tata kelola harta teh kudu sesuai jeung syariat agama. Ari nasorkeun harta teh di jalan anu dipikarido, jalan bukan yang dimurkai oleh Allah. Karena harta itu ditanyanya 2 kali, dari mana kau dapatkan dan kemana kau belanjakan, gitu tete. Orang yang sehat dipasihan rizki ku Allah, tidak mau berhaji, silakan meninggal dalam keadaan Yahudi, Nasrani dan Majusi. Nauzubillah summa nauzubillah. Ada pedagang jamu gendong kok bisa pergi haji. Pemulung kemarin bisa pergi haji. Pedagang sapu lidi kok bisa pergi haji. Tukang laundry bisa pergi haji. Jadi kumahanya orang mah mengelola harta teh konsumtif, tidak produktif. Boga duit lain nabung kalau kang nguseup saya teh mata. Hah? Rek kitu wae hirup teh. Boga duit, lain nabung. Kalau kamelian manuk weh. Boga duit lain nabung. Kalakah pagawean teh kitu we ngadepo, top up dana karena slot, micet, teh jablay online. Lain seri istighfar ya. Nah, orang pergi haji itu wajib bagi yang mampu. Orang yang melaksanakan ibadah haji tidak ropas, tidak pusuk, tidak cidal kan surga. Masya Allah ya karim. Karena perbedaan ibadah haji, ibadah umroh dengan ibadah sholat dan saum sangat beda. Bapak boleh nggak sholat di Yayasan Al-Fadilah? Boleh kan sholat di sini? Boleh. Puasa di Taraju boleh nggak? Boleh, silakan. Anda sholat di sini boleh, berpuasa di kampung ini boleh. Tapi ibadah haji mohon maaf tidak bisa dilakukan di tempat yang lain. Wukuf hanya di Arafah. Tawaf hanya dalam Masjidil Haram. Bising kete isu kaya nu tawaf di masjid ya 7 kuriling, eta mah lain tawaf stres. Sa'i itu hanya dari Bukit Sofa dan Marwah. Mabit itu malam bina iman dan takwa hanya di Mina. Melontar itu Jumratul Aqabah, Ula dan Wusta. Makanya mohon maaf beda ibadah haji itu dengan ibadah-ibadah lain. Sok di bulan ini yang paling utama melaksanakan ibadah haji. Tapi ibadah haji itu mohon maaf Bapak dan Ibu adalah ibadah panggilan. Labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjan. Aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh. Umroh haji itu panggilan. Diurangi aya jelema nu beunghar sawahna hektaran, kebon jengjengna di mana-mana, kebon cengkehna, nikahkeun kaina can umroh sakali-kali acan. Tapi kamari hampura aya nu umroh, jelema teu boga, peda sok ngopi, hadiahna teh umroh tah nya tina ngopi teh. Utak lamun salaki ngopi wae teh tong sok dicaram. Lain ngopi-ngopi teuing teteh neangan hadiah. Umroh henteu teteh lambung nu beunang. Ibadah umroh itu ibadah panggilan. Wallahi billahi tallahi saya pakai huruf qasam. Aya kan jalma anu beunghar nikahkeun ka ayeuna belum pernah wukuf. Ada orang yang kaya sampai sekarang belum pernah tawaf di dalam Masjidil Haram. Ada orang yang kaya belum sempat sa'i dari Bukit Sofa dan Marwah. Ada orang kaya mohon maaf belum pernah mabit malam bina iman dan takwa di Mina.
Tapi orang-orang yang mohon maaf ibadah haji itu panggilan. Ada yang pergi hajinya karena tugas kan? Aya kan TPHD, TPIHI, TPHI, tenaga kesehatan, dokter, para medis. Ada. Mereka pergi haji karena tugas negara. Ada lagi yang pergi haji karena prestasi seperti Kiai Haji Salman Amrillah, Mukmin Mubarak, ya kan, Samsuri Firdaus, Kiai Haji Muammar ZA. Dia diundang oleh kerajaan Arab Saudi untuk melaksanakan ibadah haji karena memang jalur prestasi. Dia juara di bidang MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran. Ada seperti Zainuddin dari Cianjur yang juara di Bosnia kalau tidak salah, diundang oleh kerajaan Arab Saudi. Mata kula sok putus asa tina rahmat Allah. Ibadah haji mah panggilan. Bisa jadi karena tugas, bisa jadi karena prestasi. Aya deui nu ngalaksanakeun ibadah haji teh kuminantu. Kuminan salakina biasa we tani nagelain pemilik penggarap, pamajikan ibu rumah tangga bari ngawarung geuningan biasa we diremur dorok-dok mi aci make simping karesep euceut teh. Batur imah make parabola ya para seuneu ngeluhun. Batur imah minimalis ya bilik hinis. Budakna teh kaluaran aliyah dititah balanya ku inungna ka pasar. Memeh ka pasar beli kuota, papangi jeung aki-aki di penta nomor WA. Nyambung. Alhamdulillah eta budak teh ditikah ku aki-aki teh. Da aki-aki teh ditinggalkeun maot ku nu kolotna teh. Nyaheun teh aki-aki teh kanu kanu budak anu eta kaluaran aliyah teh nya. Ya Allah ya Karim. Ternyata yang tampan itu bisa kalah dengan yang mapan. Aki-aki teh geuningan menangkeun kaluaran aliyah, alhamdulillah. Nyaheun tah aki-aki teh kamitohanna teh inungna jeung bapana teh dikamekahkeun, alhamdulillah. Tapi si bapak jeung ibu hayang ka Mekah bikeun budak ka aki-aki. Kita ka Mekah henteu anak rajet. Mas ini direkam ya. Saya nggak senang, saya lagi dibully, saya lagi di komen di netizen, di YouTube, di IG. Coba tolong bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial. Anda YouTuber dapat duit, saya dicaci, saya dimaki, saya sudah dalam keadaan sakit bisa datang kok ke kampung ini dengan jauh-jauh. Tolonglah untuk tidak direkam-rekam Pak, itu Pak. Jadi amalan yang pertama di bulan ini adalah melaksanakan ibadah haji. Tapi Pak Haji mohon maaf sekarang beda sekarang. Sistemnya syarikah sekarang. Ada tanajul, ada murur. Ke Mekah sekarang yang pakai aplikasi nusuk lagi masuk Masjidil Haram itu. Beda dengan kita dulu. Ke Raudhah kita bebas ya dulu. Sekarang kan harus pada pakai aplikasi ke Raudhah itu. Mas matikan saja Mas, saya nggak seneng lah. Anda dapat duit, saya dicaci, saya dimaki. Bijaklah cerdas dalam mempergunakan media sosial sekarang itu. Ini kurang nyaman dalam kondisi sakit. Jadi pertama melaksanakan ibadah haji. Kalaupun memang kita tidak berkesempatan untuk melaksanakan ibadah haji, di dalam kitab Durrah dan di dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam kitab Kifayatul Akhyar, Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan tidak boleh berputus asa dalam menggapai rahmat dan ridho dari Allah. Apa yang harus kita lakukan? Berkurban. Fasholli li rabbika wanhar, salat dan berkurban. Barang siapa yang diberikan rezeki oleh Allah tidak mau berkurban, jangan dekat-dekat tempat sholatku. Dasar bener mah ibu teh bisa kurban ya teh. Ayeuna mah kieu we nabung sapoe 10.000. Lamun 10.000 sabulan 300.000 nya. Berarti lamun 10 bulan 3 juta kan sudah bisa kebeli kambing kan. 3 juta teh di lumur mah badag ya. Ieu mah 3 juta teu mampu, kurban teu mampu. Ai pagawean udud sama tita tadi ngepluk ke udud. Eta rokok jeung domba teh mahal keneh rokok saya teh. Lain seuri dengekeun saya kitu wae hirup teh. Kurban teu kuota we mane mah hayo. Ai kuota kabeuli kurban teu kabagian ngadat sia eta mah.
Mana cenah daging kurban, lain waktu narima, waktu mere atuh. Dari harta kita ini ada hak orang kurban. Dan terus terang nih, yang sampai kepada Allah itu bukan dagingnya, bukan kulitnya, bukan tanduknya, bukan darahnya, tapi nilai ketakwaan lillah karena Allahnya. Begitu. Domba ge ari ikhlas lillah karena Allah itu luar biasa. Aina sapi badak ai dipiral-piral, dipoto-foto, diposting-posting. Dengekeun tah tukang posting. Sautak utik dipoto, alhamdulillah sapina badag. Nu kudu gede teh lain dagingna hungkul takwana tanu gede teh. Kewe terakhir nu gede mah cenah hayang katingali ku batur. Aya tanu rek kurbanna teh aya da. Yang sampai kepada Allah itu kan bukan dagingnya, bukan darahnya, bukan kulitnya, bukan tanduknya, tapi ketakwaan ikhlas lillah karena Allah. Anda baca di dalam Al-Quran surah Al-Ikhlas, tidak ada kata ikhlas. Ada nggak kata ikhlas di dalam surah Al-Ikhlas? Tidak ada. Artinya ikhlas itu silent. Kita dan Allah saja. Kalau berkata ke sana kemari itu mah bukan ikhlas, iklan. Bu, kurban atau 10.000 teteh tepira sapoe, lamun 10 bulan 3 juta, lamun 12 bulan sudah 3.600.000, cukup untuk beli kambing kok. Ya makumaha ka Mekah teu kurban, udud kita tadi ngepluk mahal udud nate ese, ya Allah ya Karim ari udud kabeli domah henteu. Karena mereka dengerin ayah ada jelemana teh, termasuk pamajikanana kurban itu bibir amu cuy, wedak kanal. Ya Allah ya Karim, ibu ari wedak dibawa nggak sampai mati? Tatu biasa we pola hidup teh ulah meni mewah-mewah teuing. Wedak meni mararahal, wawadahan, wahal. Da moal dibawa sampai mati atuh lintang ti amal soleh we. Masih ada waktu nih untuk berkurban. Kalau tidak mampu berhaji, tidak mampu berumroh, tidak mampu berkurban, saum kan? Betul kan? Saum ya? Pada tanggal berapa? 8 disebut apa? Tarwiyah kan? Tanggal 9 disebut Arafah. Kenapa 8 disebut Tarwiyah? Karena ada beberapa jamaah yang sudah pergi ke Mina. Nanti dari Mina dia baru berangkat ke Arafah. Ini hadis sahih. Barang siapa yang melaksanakan saum pada tanggal 8 dan 9 di bulan Zulhijjah lillah ikhlas karena Allah, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Tetapi apabila berpuasa pada tanggal 9 disebut Tasyu'a, tanggal 10 disebut Asyura di bulan Al-Muharram, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Itu bedanya. Tapi apabila kita melaksanakan saum sunnah 6 hari di bulan Syawal, sama dengan melaksanakan ibadah saum 1 tahun. Penjelasannya, setiap amaliah kebaikan yang kita lakukan dilipat gandakan 1 minimal jadi 10. Orang kamari puasa 30 dinten, kali 10 berarti 300. Tambah 6 hari di bulan Syawal, 6 kali 10 berarti 60. 300 tambah 60 jumlahkan 360 sama dengan 1 tahun. Itu maknanya. Coba tuh puasa tanggal 8 teh jeung tanggal 8 teh. Tanggal 10 Nahrun hari menyembeli, 11, 12, 13 tasrik haram untuk berpuasa. Karena itu masih bisa melaksanakan ibadah kurban. Ya mah ka Mekah teu kurban puasa tanggal 8 teh lambung saya nama. Jadi lambungna teh unggal tanggal 8 saya nama. Tanggal 8 mah saya nama. Tanggal 10 nyeblak aya nu kitu teh. Jadi lebaran mah cager jeung hulu domba teh dikecerokan we teh. Ari 8 mah, ari 8 lambung, ari tanggal 10 hulu domba dikecerokan dengan dadak cager lebaran mah. Nah, tolong dilaksanakan saum. Ada lagi kalau memang kita sakit, ada uzur syar'i tidak bisa melaksanakan ibadah saum, jangan berputus asa. Salat Idul Adha luar biasa, dengarkan khutbahnya. Nah, itu urutan-urutannya. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, materi selanjutnya yang saya sampaikan, jalmi anu diarep-arep ku surgana Allah. Yang pertama, orang yang selalu menjaga lisannya dari perkataan yang tidak berfaedah dan tidak bermanfaat.
Diam itu emas, tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Ibu tolong, berkata yang bernilai, yang bermanfaat. Kalau tidak, diam. Dan perkataan yang paling baik itu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Ya, lisan itu akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Detak jantungnya diisi dengan zikrullah, baca tasbih, tahmid, agungkan asma Allah. Ya mangarariung we arudunan yen seblak bari ngomongkeun tatangga mun keur ngaji mah ngaji we atuh ulah sok ningali gelang batur ya mah keur ngaji teh delek kana gelang batur ya Allah ya kan disiku babaturana eta gelangna cenah cek nu disiku teh lain emas duble cenah ni jelema ina mah loba jelema nu gering mikiran batur tatangga meuli pajero didinya meuli panadol leng batur naik mobil anyar didinya naik ambulan desa tatangga meuli kulkas asup angin dikerok teh ku salaki teu beureum kalaka gambar kulkas ini lisan masalul ladzi yadkuru rabbahu, perumpamaan orang yang selalu zikir kepada Allah, la yadkuru rabbahu, dan orang yang tidak suka zikir kepada Allah seperti orang yang hidup dan yang mati. Orang yang mati itu dalam bumi gelap gulita, orang yang hidup di atas bumi terang benderang. Bagaimana hati tenang kalau tidak suka zikir? Dan zikir yang paling utama adalah membaca Al-Quran. Urutan yang kedua, orang yang dinanti di surganya Allah, orang yang suka membaca Al-Quran. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Alam dunia baheula mah poek alam dunia teh, tapi hate caang. Naon maksudna hate caang dunia poek? Pan baheula mah lampu teh cempor, patromaknya apa cenah? Tapi hatena caraang ngararaji. Imah ieu maca surah Toha, ieu imah maca surah Yusuf, ieu maca surah Al-Baqarah, ieu maca surah An-Nisa, ieu maca surah Toha. Haneuteun di lemot teh pada ngaji. Beres ngaji teh bulu irung teh hararideung teh da ku cempor heukeun bae dunya poek hate caang. Ayeuna caraang dunya tapi hate paroek. Lain ngararaji kalakan ningali sinetron we hayo. Aku mah bingung sama kamu. Ainu ditonton film azab ari kalakuan azabeun. Ta eta yang dimaksud dengan baiti jannati, rumahku surgaku rumah, yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ngaraji baheula magrib mengaji teh, ngarerenong di masjid, subuh ngaji deui. Beres ngaji teh subuh neangan jamu air anu susah-susah lalai teh geuningannya. Nu hiji ngeuneuk-ngeuneuk, nu hiji nampanan. Dituna di babaturan kita balik sakola teh mararetis geuningan. Arudunan aya nu mawa uyah, nu mawa kecap, mutu coet. Beres metis teh marani dileuwi geuningan awewe belah kulon, lalaki belah wetan. Teu make baju ge eueuh nu reuneuh baheula mah. Lain sia moal apal mana mah apalna COD sia mah. Moal apal jamu lalai moal. Apalna teh paket sia mah. Dah hayo mesan paket. Ada baheula mah kitu atuh. Satu, jaga lisan. Yang kedua, perbanyak membaca Al-Quran. Sahabat Nabi ada yang 5 hari khotam Al-Quran. Sahabat Nabi ada yang 15 hari khotam Al-Quran, berarti 1 hari 2 juz. Ada yang khotam Al-Quran 1 bulan, berarti 1 hari 1 juz. Begitulah. Itu yang akan memberikan pertolongan, itu yang akan memberikan syafaat. Eta nu bakal nyaangan di alam barzah teh. Bu, kita mah usia-usia seperti kita mah mohon maaf ya, bukan berbicara tentang sakit hati ya, tapi mengisi hati ta. Ngaos, coba ngaos. Beres salat maghrib teh wang tadirus salati ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Salat tasbih, baca Quran, bari ngadaguan isya. Salakina sarwata wang tadirus salati ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Beres salat maghrib teh cicing di masjid, nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala, bari ngadaguan isya baca Quran, istiqomah, mudawamah, kontinuitas, berkesinambungan, berkelanjutan.
Kenapa Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istikam? Anda melihat dalam Alfiyah. Kenapa Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istikam, tidak menggunakan lafaz yang lain? Artinya bahwa dalam ibadah itu yang paling baik adalah istiqomah, mudawamah. Ya mah ngaji sajud tapi satahuneun. Salat tahajud 8 rakaat satahuneun. Ngomong nate meh jongjon ka abdina ya Allah. Manya ya ibadah satahuneun. Bu, baca Quran gitu. Di mobil murotal, dengarkan Samsuri Firdaus, dengarkan Kiai Haji Salman Amrillah Mukmin Mubarok. Dengarkan Sidik Maulana Syekh Sudes. Jadi tenang hati teh kitu, detak jantung teh. Itulah orang-orang yang ditunggu oleh surganya Allah teh. Selanjutnya orang yang selalu ditunggu oleh surganya Allah itu orang yang selalu memberikan makanan minuman kepada orang yang membutuhkan. Ya, dina harta orang teh aya hak batur. Allah teh titip rizki ka ulang untuk disalurkan kembali. Contoh ya mahampura ulah jantan benu kedah jantan ilmu. Perbedaan antara zakat dan sodako beda. Zakat itu apabila nisab dan haul. Aqimus shalah wa atuz zakat. Aqimu fil amar fil madinya aqama, atu fil amar fil madinya ata. Salat wajib, zakat wajib. Betul zakat wajib bagi yang nisab dan haul. Orang yang mengeluarkan zakat disebut muzaki. Orang yang menerima zakat disebut mustahik. Siapa itu mustahik? Fakir, miskin, amilin, mu'alaf, ibnu sabil, fisabilillah, gorimin, dan hamba sahaya. Tetapi ketika Anda ada rizki, sedekah pertama di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah palil walidaini. Di mana orang boga milik, di mana orang boga rizki, inung bapa anu kudu diheulakeun. Beda antara zakat dan sedekah. Lamun urang boga milik ya inung heula bapa heulakeun teh teh. Ai bab sedekah mah ari bab zakat mah kan tadi amilin mualaf ibnu sabil fisabilillah gorimin fakir dan miskin. Lamun barang bere sedekah mah memeh ka batur teh inung bapa heulakeun. Cair sertifikasi hedengekeun tan rek cair sertifikasi. Aya we pemberkasan inung anu motokopi inung anu ngahektar lebah cair teu dibere. Tah, ya boga milik boga rezeki teh ka inung ka bapa. Sok ayeuna ta inung teh pangmelikeun atuh tiung button strap 700.000. Keun bae atuh kolot-kolot ge hayang trendy model masa kini top brand. Mun teu inung teh pangmelikeun atuh tiung Manja Ipan Gunawan. Ieu mah inung teh make tiung pamere ti caleg. Bari aya merekan coblos cenah. Atau pangmelikeun denai atau aya kan denai 245 teh di Haji Eis mah. Mun teu Joya aya Joya, Eljata, Dauki, Nibras, Umama, Robani. Jadi inung teh gonta-ganti. Ta bapa teh pangmelikeun samping BHS atau anu 2,5 juta. Pilang bara cara batur mah 7 juta samping nake pangmelikeun gamis atau pangmelikeun baju koko dipakai ibadah, dipakai tolabul ilmi, ngocor tak ke anakna. Nah, kapan kebaikannya sampai kepada orang yang memberikan. Boga milik boga rezeki teh kolot heulakeun. Pilang bara atuh cara batur manikakeun kasedih abdi makamari walimatus safar. Haji Puroda Pak 400 juta bayangkan. Ieu teh kusaha ka bapak ka Mekah teh ku putra. Haji apa Puroda? Berapa 400 juta? Putra soriji opat saurang 100 juta udunan. Ari bapak ka Mekah nyalirah teu duaan sareng pun bojo berarti 200 saurang sumuhun batur maka kolot teh kitu ka Mekah teh. Cing atuh pilang bara senangkeun atuh daharna atuh kolot teh. Ulah nikakeun ka nyata atuh. Ari bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja. Sok bapak beunghar inung beunghar anak mah jadi raja. Gering ge rumah sakit nu mahal pan dokter ge spesialis. Hajat ke hotel berbintang catering geuningan anak beunghar bapak beunghar mah beda. Ayeuna bapak balangsak inung miskin anak beunghar eueuh dada saragama inung bapak teh jadi babu mah.
unggal isuk inung teh nganterkeun incu KTK. Jadi ayeuna teh ninina jeung incuna teh sakelas di PAUD. Jadi PAUD ayeuna mah arah rompong PAUD. PAUD ayeuna mah haruwisan. Aya da nu sok moal hapekeun anakna teh aya di dieu teh. Cek dina hatena teh aku banget gitu loh. Paribasa sakedeung setengah genep karek datang. Orang tua sok senangkeun kolot, pang meungpeung aya. Ai tos teu aya mati bang doa we berenang. Yang dimaksud dengan palil walidaini itu mohon maaf tidak hanya orang tua, mertua. Boleh Anda tanya kepada ustadz atau ustadzah. Ada yang berpendapat dengan mertua itu tidak batal kan sampai dengan ba'da duhul. Kenapa tidak batal? Karena sejajar. Ulah ngasoka beda-beda antara kolot yang mitoha sarua. Ya. Orang boga yayasan, orang jadi kepala sekolah alia, kepala sekolah sanawiyah, orang kepala sekolah RA. Bisa jadi karena doa mertua. Ya. Aina pesatnya pesantren, banyaknya siswa, banyaknya santri. Bisa jadi karena doa mertua. Mata ulah poho ya kami toha tehnya. Ulah poho. Jeung hampura ieu nya ka ibu-ibu ka bapak-bapak ulah sok ngabuda beda antara kolot jeung mitoha. Ulah. Sok aya tapi da. Sok aya nu kieu. Beda-beda saya eta mah. Lebaran ari ka kolot nama aduh nikakeun ka monde nisin konghuan. Sirupna ge ABC. Marsan. Nah ari ka mitoha ku parapatan. Sok aya teteh nu kitu teh. Basa hajat ge ari mitoha nama jeung kolotna meuni dibedakeun. Kolotna marantangna ge nu genep, sanguna ge ditincak, didedet-dedet. Dagingna ge meuni rupa-rupa aya bistik, dada mentok. Aduh nikakeun ka gurame make saos tiram. Ari kami toha mah dibesekan. Manjarkeun teh tong loba teuing bisi nyeri beuteung. Lain sok aya wae nya nu kitunya. Tapi ibu-ibu punten teu sadayana kitu kan. Tina 10 teh 8. Anu saurangna teh tos pupus ya Allah ya. Jeung anu aneh mah kieu abdi mah anu dagang salakina, anu tani salakina, anu usaha salakina, tapi pelebah barang beres sieum ku pamajikan. Awak badak kumis baplang tapi hate Hello Kitty. Lagi sorry sieun sama ku bebeb sama aya jelema teh. Keur nyekel HP jelema teh. Sieun saya sama ku bebeb teh ih mit-amit. Dalam kuda kiri kudu video call dah. Mun teu Sherlock. Bo. Jadi kalau ada rezeki siapa yang pertama? diulang. Orang-orang yang dinanti di surganya Allah itu satu orang yang menjaga lisan. Yang kedua orang yang suka membaca. Yang ketiga orang yang selalu memberikan makanan dan pelebah zakat mah sudah jelas kan, amilin, mu'alaf, ibnu sabil, fisabilillah, gorimin, fakir dan miskin. Ari pelebah sedekah mah yang pertama orang, yang kedua mertua, wal akrobina dulur. Ai sedekah mah memeh ka batur teh ka dulur. Teu kabeh dulur boga yayasan, teu kabeh dulur boga sertifikasi, teu kabeh dulur jadi ustad. Tekabeh dulur jadi ustadah, wajar orang boga milik boga rezeki teh berbagi. Boro-boro batur ieu mah abdi we. Pun bapak teh boga budakna 8, nu kahiji awewe di Jakarta, nu kadua awewe di Bogor, nu katilu awewe bapak teh di Cianjur, mamah teh nu kaopat di Cipanas, nu kalima kuring, nu kagenep istri, nuka 7 lalaki, nuka 8 di Sukabumi. Tidak semua jadi pendakwah. Wajar kuring lamun berbagi. Da Allah teh titip rezeki man. Ya hampura dina harta anjeun teh tuh tingali tulunganeun dulur, da teu dulur kabeh jadi pendakwah, teu kabeh dulur jadi penceramah, teu kabeh dulur boga yayasan, teu kabeh dulur boga penghasilan. Sok
ulah keeng ulah bayeung yang berniaga yang tidak akan rugi. Hanya satu, berniaga dengan Allah. Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Terus terang, memberi itu tidak akan mengurangi. Kitu ya mun aya dulur teh ya mah dulur datang teu kaop salalair kadarieu dulur datang teh nu teu nyaman di dinya mah ulah sok kitu. Jeung ulah sok ngabeda-beda antara dulur sedarah dan dulur sebelah. Ka dulur manehna mah basa hajat ge bajuna teh sarimbit seragam. Ai dulur lalaki mah saepeun bahan bedegong jelema teh. Teu seragam na cumprang-campreng dengan dulur manehna we dulur manehna naon teh. Kena me kadengieun aya da aya. Sok aya wae nya dina bab rumah tangga nu kitu ingat. Udah sebal dah. Ulah sok kitu ieu sarwakeun antara dulur saudara sebelah teh. Bu. Ibu mau tahu, apabila kita meninggal terputus semua amal. Di dalam hadis Al-Bajjar ada beberapa amalan yang tetap mengalir tiada henti walaupun kita sudah mati. Apa yang pertama? Mewakafkan mushaf Al-Quran. Apabila ibu sekarang beli Al-Quran, wakafkeun tah ka pesantren, dibaca ku santri, besok beli kitab Ihya, besok beli Alfiyah, Johar Maknun, Imriti, Tidan, Yakulu. Wakaf tahlillah. Ibu maot, abdi maot, bapak maot, satungtung eta kitab dibaca ku santri, demi Allah ngocor. Kudu cerdas atuh milih amal teh, ada orang teh bakal mau. Saya tadi hari Kamis sore ada pengajian di rumah ibu-ibu. Beli Al-Quran, wakafkeun lillah karena Allah. Ayat tuangeun pasihan, sauyos lillah karena Allah. Di mana maot teh meureun ieu nu bakal nulungan abdi teh. Tah urang teh da bakal maot atuh titik. Terus terang, garis finish profesi apapun satu, kematian. Apakah Anda mati tidak membawa amal? Rugi dong. Tak memeh maut itu wakaf Al-Quran. Bapak yang sudah pergi haji, ibu yang pulang haji, ketika kita pulang dari tanah suci ke tanah air, apa yang diberikan oleh kerajaan Arab Saudi? Al-Quran kan? Betul? Demi Allah kan? Hadiah. Syukron, afwan, maklum Arab suaya-suaya. Saya baca dalam berbagai hadis, dalam berbagai literatur, ternyata ada hadis Al-Bajjar yang menjelaskan di mana orang maut bakal tetap menang pahala pernah ngawakafkeun Al-Quran. Ta eta urang teh wakaf Al-Quran. Sok besok beli atuh. Lendek culung caram kana karesepan segala rupa ge aya aturan. Ieu mah dipentan duit teu gablek, ayeuna kopeh cepek jang eupan. Inoy, tongkol, kroto, esen, nongko konengna di pamajikan dang jeung dorok-dok pendieur teh. Sok atuh urang teh beli Al-Quran. Da bakal mau ngocor teh. Yang kedua apa? Ngadamel sumur. Lamun ibu ayeuna jeung bapak ngadamel sumur, da teu sadayana caina curcor atuh pesantren teh. Teu sadayana lemur caina curcor. Ada orang, mohon maaf nih, datang ke kampung kita pangdamelkeun sumur, bor. Keur kapentingan masyarakat umum berwudu mencuci pakaian hajat hidup sehari-hari. Hek maot nu ngawakafkeunana satungtung eta sumur dianggo ibadah, mencuci, berwudu dan hajat hidup sehari-hari demi Allah ngocor. Kitu tah kudu cerdas. Sahabat Nabi kan pernah membeli itu sumur. Orang kikir, orang bakil Yahudi yang tidak mau berbagi dibeli. Sampai sekarang sumurnya masih ada kok di Madinah. Dekat Maulid Nabi itu ada sumur sampai sekarang ngalir kok deras tidak berkurang. Ta eta nu bakal ngocor teh ngadamel sumur, ngawakafkeun mushaf Al-Quran. Ulah eleh ku kolot baheula mah hareupeun imah teh kibeling jeung daun weranya. Eta teh simbol loba nu eling jeung loba nu era. Pantona ge ditutupkeun aya nu rada beunghar mah gableg geuningan. Anu teu boga mah malaran. Miskin harta tapi kaya amal. Naon contohna? Hareupeun imah teh boga sumurnya. Anu ditimba teh, mak, abah, minta cai, hek bae. Nyeun sumur teh keur tatangga, nyeun sumur teh keur baraya. Ngalaan sumur cai teh ditimba geuningan make ember para teu ngecor teh. Datang ka luhur teh tinggal saparapat da kohok. Tabatur mah kitu nyeun sumur.
Ari bapak kontrakan di mana-mana, ari bapak HP-nya luar biasa, motornya bagus, amalnya mana Pak? Motor tidak dibawa sampai mati, HP tidak dibawa sampai mati. Tapi apabila bapak mati, yang akan mengalir tiada henti ngadamal sumur. Kudu cerdas milih amal, da orang teh bakal maut. Sok ngadamal sumur. Ameng kalemur kamana we? Ya sumur sok dipangdamalkeun. 30 juta teh ageng sumur upami nyalira. Pan orang teh berlomba-lomba dalam kebaikan. Kita tidak hanya bertemu dan berkumpul di dunia, tetapi kita ingin kembali berkumpul di surganya Allah. Atuh 1 juta saurang berarti 30 orang. Da bersatu maju gotong royong tertolong ari ku ngahiji membabari. 30 juta teh ageng sumuhun upami nyarira. Ari 30 orang 1 juta sewang. Tah kitu teh berlomba-lomba dalam kebaikan teh. Damal sumur. Naon deui atuh nu bakal ngocor teh? Ngadamal masjid. Satungtung eta masjid imaroh idaroh riayah makmur. Salat sunnah rawatib, yaitu salat sunnah yang menyertai salat wajib qobliyah dan ba'diyah, ngocor. Kolot baheula mah dagang ka Bandung. Kolot baheula mah dagang ka Lemur Batur, ngangkleng ka Lemur Batur dagang kerupuk, dagang sapu, dagang hau. Ada balik teh nyieun musola tuh di Lemur. Balik di sawah gini ke Marasigit, balik di kebon ke Masarikit, make pancuran gini curcor caina harerang di papayes malah mandar kemang warna-warni matak resep nu ningali matak betah nu nyincingan rada nyocokan di rojok ku awi purudul geningan keup apu nyarikat gigina teh lain ku odol geningan ku kenteng matak sorono ikan hayam teh beak da dipake nyikat gigi gini. Tapi sanajan hirup model gitu boga musola, ari bapak mobil Fortuner tidak dibawa kok sampai mati. Pajero BMW masa tidak mampu membuat masjid? Elehnya ku kolot baheula lamanya mata keberkahannya luar biasa. Bapak tukang tani anak apal Imriti, bapak tukang tani anak apal Kailani, bapak tukang tani anak juara MTQ. Kenapa bapaknya tukang tani kok anak jadi kiai? Berkah karena peduli, berkah karena mau berbagi. Kolot baheula mah lain bohong, nyeun musola geuningan naradom geuningan resepnya beres salat ke careurik baheula malin emut ka dosa irunge kacepet palupu nih. Lain sia mak dengekeun ieu teh pan ieu mah apal ieu mah da baheula kahirupanana. Baheula mah kitu ngadamel masjid. Sok mampang-mengpeng Allah beri kesempatan. Terus terang demi Allah, orang-orang yang dikubur sekarang, yang meninggal, apabila dibangkitkan ke dunia, amalan apa yang dia laksanakan? Umroh bukan, haji bukan, apa yang kau akan laksanakan? Sodako. Kenapa sodako? Jangankan di akhirat, dikubur pun terasa nikmat. Ngalir tas sodako mah. Sok ayeuna ada mal sumur, ada mal masjid. Cuman ini untuk masjid nih, tolong didengar nih. Satu, masjid ramah lansia. Masjid itu harus ramah lansia. Tidak semua yang muda kok yang ke masjid itu kadang pensiunan, yang usianya di atas 60, 70. Mata khotib, dengerin khotib. Ya ayuhan nas, khotibun nas ala qadri ukulihim. Ketika engkau menyampaikan khutbah, singkat saja. Yang penting rukun wajib dan sunnahnya. Ini mau kadang-kadang khotib gila. Nyoba tuh teh aya nu darah rendah. Leng-lengan. Mata ayeuna mah paling ter jamaah teh bagian saha ayeuna khutbah, bagian bapak eta lila ayeuna moal ka dieu cenah. Meureunna da dinya lila segala diomongkeun segala rupa. Teu meh kadang ngieun aya da jelema teh tah. Nu penting mah rukun wajib sunnahna we nu pokok-pokokna. Karena masjid itu harus ramah lansia, betul enggak? Ya, yang ke masjid kan tidak semua yang muda, betul kan? Masjid itu ramah disabilitas. Anda pergi ke Masjidil Haram, Anda pergi ke Masjidil Aqsa, ada khusus jalur disabilitas. Masa di rumah sakit aja khusus ada kan? Khusus disabilitas dan ibu menyusui. Masa di mall aja ada jalur disabilitas? Ke masjid juga harus begitu. Zaman Nabi ada orang yang tidak melihat tapi mendengar kumandang azan, dia tetap pergi ke masjid kok. Masjid ramah lansia, masjid ramah disabilitas, 2 masjid ramah anak.
menara dong baheula mah ieu mah budak ka masjid garaneng sia. Jadi budak teh mun ka masjid sasan sok curam-caram kitu sia. Jadi batur teh mungeun ka masjid teh aya teh hayang cenah nu galak di masjid teh. Jadi mungeun akhirna main FF, main LM, main ludo. Da eta si bapak eta galak. Ngagebes we ngagas ngomong garaneng sia. Ngaranna ge budak sia teh ganeng mah. Mun aki-aki ganeng teu pantes. Masjid ramah anak, masjid ramah disabilitas, masjid ramah lingkungan. Maksudna kumaha masjid ramah lingkungan? Aya jadwal bebersih atuh. Poe isukan teh poe Jumaah lain. Bebersih ibu-ibu teh. Batur ku doa, batur ku tanaga. Atuh urang tah ieu ngabangun masjid teh ku rinsona gosok-gosok. Ieu mah ka masjid tara. Ka WC na mineng saya eta mah. Ngaracai ka masjid, ngadon modal ka masjid, bebersih tara. Mun kadang ngieun aya rada ngahuleng da. Cok atuh jadwal bagian bersih, masjid ramah lingkungan, masjid ramah lansia, masjid ramah disabilitas, masjid ramah anak, biar nyaman. Anda pergi dong studi banding ke Masjid Sejuta Pemuda yang ada di Sukabumi kan? Nyaman. Begitu teteh. Jadi ulang ya, anu ngalir ka urang teh hiji ngawakafkeun musab Al-Qur'an, anu kadua ngadamel sumur, anu katilu ngadamel mas. Atuh da pak kiai cenah masjid teh ayeuna aya, bangun maksud jamaahna. Jamaahna atuh jamaahna bangun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepat majikan teh adan, heueuh lain komat cenah. Eta pamajikan ngomong, bapak tuh ke masjid sholatnya berjamaah awal waktu di masjid. Memang posisi saya sedang sakit sebenarnya, karena saya sudah janji walaupun jauh tetap hadir aja. Bu cenah ka masjid salah kita. Sunnahnya pergi ke masjid begini aturannya. Pertama berwudu di rumah, setelah berwudu berdoa. Barang siapa yang setelah berwudu dia berdoa, 8 pintu surga terbuka baginya. Sunnah memakai pakaian yang sopan, yang rapi, yang menutup aurat dan bersih. Bukan mahal. Mahal juga mau apa kalau najis tidak sah, tetap kan? Menutup aurat, yang rapi, yang bersih. Memakai wangi-wangian non alkohol. Tembongkeun syiar agung agama Islam. Pergi ke masjid sunnah jalan kaki. Laksanakan sholat sunnah tahiyatul masjid. Kalau duhur qobliyah duhurnya 4 rakaat, sholat duhur berjamaah, baca zikir setelah sholat fardu. Sami kan di dia baca zikir setelah sholat fardu. Yang pertama dibaca istighfar kan? Sami tak? Kenapa beres sholat membaca istighfar? Hikmahna kieu, bisi dina waktu sholat babacaan orang kurang sampurna, disempurnakan dengan membaca istighfar. Bisi rukun yang wajib sunnahna teu sampurna, disempurnakan dengan membaca istighfar. Bisi teu lempeng, bisi teu rapat, luruskan, rapatkan, karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Mata ari beres sholat teh zikir, cek sunah mah wiridan. Ta ibu-ibu kitu ari beres sholat teh wiridan. Imah beres sholat mana remote. Aya deui nu beres sholat teh make HP cetrek. Status alhamdulillah maghribnya lancar, nanti iraha maghrib macet hari ibu atuh segala rupanya diposting si eta mah ayeuna ge statusna teh wisuda dulu ya, amit-amit aing mah. Bu, maksud membangun itu bangun jamaahnya, pengajianana, kajianana gitu. Berapa tadi teh? 1 membangun masjid, ngawakafkeun mushaf ngadamel ya, nu kaopat ya, saya tidak semua terangkan. Menanam pohon, ari menanam teh ibadah, ari meruksak teh musibah. Terjadinya kerusakan di muka bumi, di lautan, di daratan, itu akibat ulah manusia itu sendiri kok. Dari baheula mah hajinya, mah haji hareupeun imah teh geuningan kersen, dalima, suraung, kuping gajah, kemang ros, apa teh kemang ros anu cucukan teh ning cucukna teh geuningan di halangan ku cangkang enog, geuningan ari geus ngadadar nog teh pantong dipiceun cenah. Lain pamer sia teh, lain teh meh teu kacocog teh.
baheula mah pan cangkang nog teh didinya digituna kemangaros teh nya di mana tatangga ngaliwat teu kacocok eta lain rek pamer nog. Da baheula mah nog hiji panan bawangna geuningan aya setengah kilo. Anak 8 ieu nog hiji atuh da awak teh asa bau bawang. Hei, menanam. Ini kok pesantren yayasan tamannya mana sih tamannya? Nggak ada taman ya? Ada nggak tamannya? Hah? Ada taman atuh, menanam teh ibadah, merusak teh musibah. Keanekaragaman hayati flora dan fauna baheula maresepnya ece apa teh kibeling geuningannya daun wera geuningan nu beureum teh resep teh amis dikecerokan teh bari babacakan bari sona bari gala ucing 20 boy-boyan jeung kasti teh jeung ece harita ningan resep ari baheula mah gerak badan teh jadi sararehat ayeuna kunaon budak teh aya nu diabetes budak keneng darah tinggi geus tensi kolesterol asam urat otaknya dipakai main game badannya tidak gerak otak dikuras ta eta nu ngaruksak teh eta jeung otaknya kan dipakai untuk main game ya badannya tidak gerak ai urang mah lain gerak fisik baheula mah teteleuman geuningan ngalah hurang geuningan jeung keuyeub apu resep teh engkang-engkang apa tuh engkang-engkang moal mana mah apalna lah jada sih mah baheula mah aya engkang-engkang resep dah menanam ini tolong ada tamanan atau ada taman gitu biar orang teh lagi hafalan Al-Quran kan di sini ada program tahfidz ya 1 sampai 30 juz kan ada kan ya di taman hafalan Al-Qur'annya gitu jadi enak sambil udara begitu taman atau taman ya Allah ya kalim beak ya ku bangunan aing Bu barangkali satu lagi untuk ibu-ibu lah saya nggak bisa udah nggak kuat nih kriteria standarisasi wanita solehah. Ibu jangan marah, saya sampaikan materi ini karena sayang nih sama perempuan. Pertama, apabila suami tidak ada, jaga marwah keluarga. Haram seorang perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami bila jadi fitnah. Punten ya, Anda pergi hari-hari, wanita pergi haji itu harus ada mahram Pak Haji. Mahram itu siapa? Suami. Mahram itu siapa? Anak. Mahram itu siapa? Kakak. Mahram itu siapa? Adik. Hah? Pergi haji, pergi umrah, wanita mohon maaf harus ada pendamping, harus ada mahram. Nggak bisa berpergian sendiri. Saking dijaganya kehormatan wanita. Maka suami, istri tolong dengerin. Kalau suami tidak ada, jaga marwah keluarga. Terus kumaha atau istri nu solehah teh lamun salah kidagang ibu duha. Jadi suami istri teh bersinergi, itu nu usaha, ece nu osoli, itu nu bekerja, ece nu berdoa, itu nu kasawah, ece nu ngamparkeun sajadah, ta eta nu ngeunah sakinah mawaddah warahmah. Ieu masalaki pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Pamajikan ngariung di Bang Emok, atuh udah moal bener itu. Nu hiji ngalah, nu hiji ngaruksak, aku berjanji. Ya rek kitu wae teh. Musa laki dagang teh duha, musa laki bekerja berdoa. Wanita keluar rumah sekalipun ke orang tua izin dulu suami Pak. Wanita keluar rumah sekalipun ke mertua izin dulu suami. Wanita mah aya aturan, ulah ku nafsu ku ilmu. Kalau suami tidak ada, jaga marwah keluarga. Ya kadang-kadang salaki mau motoran, OTW. Bari make kacamata hidung sebel aing ningalina ge. Balik teh coplok kacamatana teh salaki naik odong ya nu alus mah kieu salaki teh ka sawah da pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Suami teh pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah. Batur maminggu teh pre manehna mah anger wae ka kebon. Ini teh salaki teh ka sawah make kaos dengan pamer ti material teh nih 3 roda pan hari teh basa meuli semen hadiahna eta. Bari mah teh kokoneng paranti nginum di kebon, apal teh kokoneng. Oleh-oleh haji teh pan di urang malam aya tetangga ka Mekah walimatus safar ngareupeulan.
Kita balik ti Mekah teh daratang deui mawa hayam sok dibere teko. Gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna teh. Hayam gede teko gede, hayam leutik teko leutik. Mun mawa nok dibere kopea. Lamun teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4. Ini laki teh ka sawah, mah bapak ka sawahnya. Pak kadi sakedap wa tijaratan lang tabur, tijarah anu barokah. Pepelakan bapak teh hoyong berkah muhun wudu heula tah ilmu memeh ka kebon memeh ka sawah wudu hek berkah pepelakanana. Osok memeh ka sawah wudu sama udud nek ka sawah teh lain udud matak sawah lega ke beak ku keong keong beurit. Ini teh salah kita ka sawah mah bapak angkatnya assalamualaikum, waalaikumsalam. Kata istrinya, Pak hati-hati ya di jalan. Kata suaminya, kapan yang di hati diajak jalan-jalan mungkin lamun menang warisan. Saya tamah ulin teh ngadaguan mitoha maut bededo. Cek kiai ge daripada ruang riung ngarumpi ngomongkeun batur eueuh mangpaat eueuh paedah mending deukeutkeun diri ka Allah. Budak keur sakola di madrasah aliyah al-fadliyah ya. Budak keur sakola di madrasah sanawiyah di dieu ulah putus asa tina rahmat Allah sugane atuh bapak jadi tukang tani budak jadi kiai amin. Ini salakina teh ka sawah pamajikanna teh ngamparkeun sajadah usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Istiqomah ibadahna teh beres salat baca zikir setelah salat fardu. Segala ruping tos beres ngadoa pan doa salat duha teh Allahumma in kana rizki bisama'i Allah. Kalau memang rizki di langit diturunkan oleh Allah rizki bukan dalam bentuk materi tapi naon pinter budakna menang beasiswa super semar sekolah ke luar negeri ke Mesir ke Yaman di Madinah di Mekah ambil usuluddin tarbiyah saniah balik di luar negeri gelar LC boga yayasan nu tadina bapak tukang tani teh budakna jadi kiai alhamdulillah budak teh ayeuna teh boga yayasan dari mulai RA sampai dengan perguruan tinggi tuh. Nah pan eta teh padilah duha ya Allah kalau memang rezeki di langit diturunkan ku Allah kepintaran ka budakna doa inung teh apa doa anu mustajab luar biasanya itu Pa'angzil huwa in kana fil ardi ya Allah kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan salaki keur macul belut kala luar apa dalam bumi keluarkan sok duha menang belut utara duha orai kadut kan. Sabara urang nu tadi duha heula isuk-isuk rek nanya eta nu tadi duha isuk dilipen we mah dilipen Bu. Jadi kalau suami tidak ada tolong ya jaga marwah keluar. Yang kedua wanita yang solehah apabila diberi bersyukur. Pangala leutik pangala gede mah relatif. Dan dina masalah rezeki mah mohon maaf bukan jumlah yang penting mah berkah. Dan ibu perlu saya sampaikan harus mampu membedakan antara materi dan rezeki. Beda dengan materi dan rezeki. Mobil materi, duit materi, imah materi, sawah materi. Kalau rezeki mah bukan hanya sekedar itu. Anak soleh rezeki bukan? Anak soleha sehat, tenang hati, hei bisa tahajud, bisa duha, sholat berjamaah, rezeki yang tidak bisa dimiliki oleh orang lain. Belum tentu mereka punya pajero bisa awal waktu, betul nggak? Jadi jangan dipersempit dong. Seolah-olah rezeki teh duit sih mah ayo. Wah rezeki teh duitnya. Eta teh sehat teh rezeki tuh batur mah di IGD, di ICU, di impus. Batur mah ayeuna teh make selang, make oksigen. Urang mah alhamdulillah udara segar tanpa bayar. Oksigen berapa bayar? Tabung kecil berapa? Tabung besar berapa? Kalau ibu dari pagi sampai sekarang pakai oksigen, berapa juta yang harus ibu keluarkan? Itu lebih daripada rezeki. Lebih daripada materi. Paham nggak? Sehat rezeki teh duit hayo. Ribasa laki rabi lara bagja rumah tangga jeung maneh kamajuan.
nyeri hati diomongan gitu aing hayang maju teh ece coba rek nanya hayang teu maju ngilu kana truk saya tuh kaditu maju tuh sorangan tuh kaditu ngilu kata raju ngilu isukan tajeng truk awi ngilu kaditu tuh salah aing ada urang lain teu hayang mere anu gede danya dari rezeki mah sudah tertakar tidak mungkin tertukar betul tidak ribasa kemajuan batur mah tingali TV nage badag aing mah hayu we 14 ieu ningali main bola teh out dan nu gede ge out teh nu leutik out nu gede out nu sok riweuh sok sebel kan gitu teh alhamdulillah diulang hei mampu nggak membedakan antara materi dan rezeki rezeki itu universal luas tenang hati rezeki bukan sehat rezeki bukan rumah tangga sakinah rezeki bukan anak soleh dan soleha rezeki bukan itu rumah tangga sakinah itu mohon maaf rezeki yang luar biasa orang lain mewah tapi rumah tangga guludug apa rumah tangga guludug unggal panggil dordar teteh guludug begitu teteh ngaranna teh rumah tangga guludug gitu teh unggal panggil dordar salaki sare di pariksaan HP teteh rumah tangga guludug gitu teh da salaki gitu bodoh atuh hapus pesan sebelum tidur bapak-bapak ulah seri gitulah bukan pengalaman pengamatan sok ngalawan we bapak-bapak ini tolong ya kata-kata untuk ibu-ibu hei Pak jangan tinggalkan yang baik dong demi yang menarik jangan tinggalkan yang tulus demi yang mulus biasa dipangmenangkeun si eta keuleuh aing teu ka urang teh mere-mere cau atuh Bu sekali lagi tenang hati rezeki ya contoh ya nu boga sawah hektaran sawahna hektaran tapi ngadaangna pan di gram sanguna da boga panyakit gula hampura ieu kan boga penyakit gula sawahna mah hektaran tapi ngadang sanguna mah di gram da gula teh diabetes taina tukang maculna teh boga sawah da 2 boboko atuh lain si teh nyata si teh teh sok anu teu boga sawah mah 2 boboko anu boga sawah mah meta mata ke ulah sok berpikir tentang materi rezeki teh luas batur sawahna urang ngadaangna lain bohong ayeuna sawah hektaran duit miliaran mobil Pajero Fortuner BMW HP iPhone dan lain sebagainya barang daang rujit daging kolesterol asin alergi hehejoan asam urat nu didaang unur-unur tapi tinggali kuli bangunan aduh belum japuh renos leunca hantem malam Jumaah jrek nong ngabret genah lain saya teh rezeki saya teh leunca teh ngabret sok riweuh sok ayeuna naon atuh ayeuna mobil Pajero Fortuner BMW anu 2 pintu mobil Ferrari ari suku digusur mending urang mah geuning naik dodong-odong ngelay sare gini ngerek onangan teh gini onangan pan di WA di grup nih daguan jadi deket kantin ngarariung pan ngelay ya ke onangan ge naik odong-odong 10.000 ngelay teteh luar biasa teteh ayeuna cenah ngeunah cenah kopi kape mahal belum tentu ayeuna keur urang ya kopi ti warung apa teh nu 5.000 tilu kapal api budai ABC susu white kopi teh tarik tekon hidung teh yang gulotrok caina teh gelas songhek lain nu kieu abuskeun kopi kucurkeun cai kocekna tong ku seno ku cangkangna dah memeh dipikeun di lamot Allah pedo tah pagawean si eta tah aya da jelema teh aya da kumisna teh rada ronghod pokona mah aya pokona panjang sabelah kumisna teh aduh cek ku cangkangna di lamot lah meme dipiceun teh geus dipiceun teh dicokot teh da bisa aya hadiahan atuh jeung urang mah tong dipiceunnya Bu
Paham? Jadi harus mampu membedakan antara rezeki dan Bapak dan Ibu, semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat. Mohon maaf, bantu doa biar saya lekas sembuh. Hadirin anu kupribados dipehormat, itu sajalah yang saya sampaikan. Tidak semua saya sampaikan karena ini adalah strategi pemasaran. Jadi biar saya diundang lagi. Tong diterangkeun sadayana atuh, ai diterangkeun sadayana mah rawas salira atuh. Panari kitu mah kita meureunnan ulam dewe cenah da teu acan sadayana cenah. Kan lumayan kamu abdi teh. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.